Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Part kadua na, pokoknya mah part 1 na aya di nu Mang Bote, part 2 na urang ngobrol ieu ieu jeung AFP, perjalanan, ibaratnya mah lalakon nya, urang ngobrol santai lah, urang bari hiburan ah lah. Bantu like, comment, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. AFP sehatnya, aduh. Alhamdulillah, sehat saya. Mang Bote, Alhamdulillah. Kade pokokna mah hilap, potong hilapnya like, comment, share, subrek Pajar Gasolin sareng Bote Haidar Official. Alhamdulillah ya tiasa silaturahmi sareng AFP, kebanggaan pisan aslina, sejarahna pokokna mah, kasayanana gitu nya AFP nya. Ya urang ngobrol-ngobrol ieu we aya mah perjalanan kumaha ya pertama dulu, sekolah di mana pertama, sekolah SD AFP teh? Di sekolah ya. Abdi sekolah di Pamumpek, Pamumpek, Garut. Oh. Garut ke Bandung teh tahun 95 lah. SD di Garut. Oh, ka dieu 85, SMP di mana? Kan Masih di Garut. Di Garut. Oh, di Garut. Ya. Dugi SMP. Ya. SMA Kaleresan bade diteraskeun di dieu, ternyata di dieu abdi kabejang terkait dengan masalah di jalanan. Oh, nya nya, benar benar, sejarahna pokokna mah. Ternyata. Urang bari ngobrol hiburan ye. Ah, itu teh asal di Pamumpek ah. Mohon. Hijrah ke Bandung ternyata terlibat tinggal di jalanan ya. Ah, benar benar. Jadi guys, AFP di sini ieu dikupas, ternyata AFP pernah hidup di jalan mah, guys. Pertama masuk perjalanan kumaha, di jalanan kumaha ye? Ketika itu ya, nu pertama saya datang ke Bandung, saya tinggal di Gede Bage waktu itu. Oh, di Gede Bage, nya. Sebelum ada Cimo, sebelum ada apa, Ya, masih, baru masih eta mah banyak nya. Sampah lah. Sampahnya. Waktu itu masih gudang sampah di Gede Bage. Tinggal di situ. Tapi aya saha di ditu teh dulu teh pertama, aya di Gede Bage teh atau aya pun bapak atau saha gitu tah? Ketika itu ya kenal dengan mereka ketika saya main aja ke sana. Oh, main main. Oh, bener, jadi silaturahmi. Silaturahmi. Ah, main main Ya. Main aktif ya di jalanan gitu nya. Di jalanan. Mantap. Sabaraha tahun tah di jalanan ieu mujeuhna? Di jalanan sekitar dari saya 95? Dari 96 mungkin ya. Ya, 96. 96 sampai sekarang. Masih masih. Oh, bener. Karena sekarang kan saya jadi pengurusnya juga. Wah, alhamdulillah pengurusnya Iya, mobil pink. Iya. Gede mana, Mbak? Gede Bage Simpang. Gede Bage Simpang, bener. Nuping nuping. Nuping. Oke, jadi AFP sekarang mungkin jadi tanggung jawab di mobil pink aja. Ah. Aktif oge nya, di bener. Mobil pink yang mungkin oh itu mah enak pencak silat ongkoh, pagoran ongkoh, can ngurus mobil pink ya teu lieur kumaha. Nya, Karena itu sebuah tanggung jawab atuh. Wah, dah kudu kumaha dah. Kumaha deui perjalanan hidup mungkin harus seperti itu. Maksudnya itu udah jeung eta ge da mata kurang dipercaya, da eta teh perjalanan urang, lalakon urang, kasayan urang lah ibaratna mah gitu nya nya. Tah, berarti ti 96 dugikeun ka ayeuna masih gitu nya. Mantap, berarti hampir wah terus teu kahitung, wah bener. Abi 96 karek umur sabaraha? Abi karek lahir 96 AFP loh. Karek 6 tahun. Tah, pertama pernah sareng si teteh di mana ya pertama? Di Bina Marga. Kan di Bina Marga itu banyak supir-supir yang suka yang ngontrak di Bojong Awi. Ya, oh. Yang tinggalnya di Bina Marga, di situ kontrak Bina Marga. Akhirnya kalau si teteh nya. Ya. Tah, AFP teh euna teh Ketemu sama istri saya itu ketika saya pulang dari pesantren. Dulu dari Gede Bage. Ya. Masuk dulu pesantren ke Selagading, Jawa. Nya. Tinggal di situ 1,5 tahun, pulang ke sini ketemu sama istri saya. Oh. Ini sempat pesantren oge ya. Iya, sempat pesantren. Guys, pesantren oge AFP guys. AFP teh putra sabaraha? Pertama. Putra ayeuna sadayana sabaraha? Putra abdi. Muhun. Tilu. Tilu, alhamdulillah nu ageng. Anu pangageungna SMA kelas 3. Muhun. Ayeuna. Anu kadua SMP kelas 1 ayeuna, anu katiluna ayeuna namanya satahun 2 sasih. Oi, sami euy jeung putra abi euy. Bener, tapi ieu abi sadayana pamegat atau campur atau istri dua, oh, istri. Pamegat anu bungsu. Alhamdulillah. Tah lalakonna teh di Bina Marga dulu uih masantren gitu, bener bener hiburan. Tah nikah we tahun sabaraha teh? Nikah tahun 2002. 2002. 2002. Mantap. Alhamdulillah. Tapi meureunan ieu mah urang pikaseurieun we, pikaseurieun teh perjalanan rumah tangga sareng si teteh maksudna teh nya. Ayeuna kan tapi dari nu lain-lain mah moal meureun nya. Ieu mah hiburan perjalanan teh dulu teh pernah tinggal di mana heula pan pasti meureunan atau tapi langsung di dieu gitu tah. Henteu. Oh. Henteu kitu oge. Ketika abi nikah nya abi terus nya henteu tinggal di orang tua, henteu tinggal di mertua oge. Nya. Itu langsung bisa lah. Oh, ya langsung benar benar. Mandiri mandiri. Ya, belajar di mana itu teh? Waktu itu masih di Cicukang, masih di Cicukang. Masih di Cicukang. Masih di Cicukang, cuman tidak di rumah orang tua. Nya tos ieu mandiri gitu ya. Karena waktu itu Jagat Satria udah ada. Udah kan, ada ya, sambil melatih sambil iya gitu nya. Ya, bener bener bener. Tapi berarti ka sabaraha kita tinggal di dieu? Iya ya, nu di dieu tara nu ka hiji, dua, tilu, terakhir mungkin ka opat genep mungkin. Waduh, mantap berarti nya mata ieu urang kupas teh di Numang Bote perjalanan tentang ieu na tadi abi ieu ngobrol kan bilih kieu, oh sejarah AEP teh pertama teh anu-anu dina masalah dina paguron gitu nya. Tadi nu abi mah bilih aya nu penasaran cenah dina channel AEP teh saha atau ibaratna mah lahir di mana, sakolana di mana, enak mulai-keun ka rumah tanggina putra sih tadi abi urang ieukeun AEP gitu tah. Bener. Jadi kan tuntas di kupas tuntas teh AEP teh ibaratna mah dina perguruan di Numang Bote, di nu abi dina rumah tanggina, dina perjalanan sekolah sareng ieuna. Jadi kitu, jadi di nu penasaran teh tiasa ditonton gitu tah. Jadi ibaratna jadi kenal Pak ka AEP kumaha-kumahana gitu nya. Da urang teh da berenang ibaratna mah kedah kenal maksudna da kedah kenal teh tah tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta teh ya kan gitu. Bener bener. Dari keturunan mah kan abdi ge ibu mah orang Cisaranten asli. Cisaranten. Cisaranten. Mama Cisaranten asli, cuman bapak Pamengpeuk asli. Wah, bener. Mungkin saya besar dengan nenek di Pamengpeuk. Jadi bapak memang asli Pamengpeuk ah? Iya. Iya, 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 mantap. Pastilah sahabat di rumah ada yang tahu lah pokoknya mah siapa ayahanda dari AEP, beliau juga sama. Jadi ieu teh ibaratna mah kedatangan abi sareng Mang Bote teh spesial namanya baru kali meureun di podcast ya. Ah, bener. Tah ti ayeuna mah urang gaskeun kege urang sharing deui udah masih pokokna mah lamun diobrolkeun mah moal cukup 3 minggu bener lalakon mah. Ieu mah urang perkenalan we nya heula nya bener. Jadi lalakon AEP jero guys. Aslina. Dicaritakeun di nol. Werbo ayeuna kieu anya ayeuna mulikeun di jalan, da pasti di jalan teh nya kehidupan teh terang nami di jalan ya anya anu ngotelan teh mah anu anu mah pasti aya wae ieu mah urang rangkum we ku abi dina sakolana, dina penak sareng si tetehna, tapi meureunna ibaratna kumaha ieu sareng si teteh maksudna berarti itu sabaraha tahun deh? Di 2002. Berarti 20 tahunan. 20 tahunan. Ya. 20 tahunan. Ah, tapi meureunnan aya wae meureun nya ari samara rumah tangga mah nya nuju belajar abi ge abi ge nu duh. Tapi bener ibaratna mah da meureunnan ayeuna hiji-hiji putranya nya, putra hiji lalakon teh tah nya, putra dua, putra tilu tah urang kupas di dieu kumaha ieu pertama putra hiji ieu lalakon. Barangkali yang pertama alasan lahir setelah 8 bulan setahun 8 bulan saya menikah. Baru terlahir anak yang pertama. Mohon mohon mohon. Itu perempuan. Mohon mohon. Tapi nya maksudnya teh dina lalakon pas pertama nuju meujeuhna atau kumaha ieu ta eta nu dirangkum di abi teh nuju meujeuhna teh kan moal mungkin ayeuna kieu AEP kan moal mungkin langsung Bageurnya someah kieu bener teu? Pasti budak hiji keur mujana ngagibeg. Kadua rada saeutik-saeutik, katiluna rada bener kita maksudnya teh kitu ah. Alhamdulillah gitu nya. Nya. Ku Putra pertama. Abdi ku putra pertama masih keneh goyang gitu, Oh. karena masih Ya jiwa masih oh. masih di jalan juga masih rawan situasinya. Ya nuju mujung-mujungna nya. Mujung-mujungna ya. Di tahun berapa? Itu enggak 2003 lebih menurut ya. 2003. Nah, kerjana kumaha? Goyang we gitu jadi dina ribut mah dina anu mah wah. Abang Sanding lah. Wah, sabang sanding bubuahan pokona mah. Karena kan di jalan kan di jalan menghadapi bukan orang Sunda hukum, Nya, orang luarnya. Jawa, ya orang Batak, Nya, orang benar, mana, benar. orang mana dengan karakter masing-masing, Iya, dengan tapi sifat dah, masing-masing, ya gitu. Oh, bener, bener, bener. Tah, putra kedua meureun ada meureun sakedik-sakediknya ngerem meureunnya urang teh nya oh, bener. Alhamdulillah, gitu. Katilu we ayeuna alhamdulillah tingali nu sigana serem nu sigana wah bener tapi tos ieu mah aslina sok geura bager pokona mah gaskeun ieu mah. Insya Allah, insya Ameng pokona mah engke bilih aya nu bade berlatih belajar silaturahmi sok diantos pokona mah komen dijajab pokona mah nya nya. Heeh. Jadi beliau itu yang mungkin kelihatannya mungkin arogan atau gimana Ya. ya wajar lah aya aya arogan mah nya. Ya. Anu abdi pengen bahasa di jalan cuman hamba insya Allah beliau enak diajak ngobrol lah yang mau sharing mungkin berbagi ilmu ya mungkin di Pajar Gesun ini di YouTube Pajar Gesun ini dikupas perjalanan Tah, Epi bener. dari mulai Rumah tanggana sekolahna gitu. Sekolah kan sekarang sudah dijelasin tah aya ah ini pengalaman nu serem aya bapak Heeh, anu serem, nu serem kumaha tah? Bener pengalaman nu serem kumaha? Kan lawan teh ah sok aya nya. Tah nu serem ke pikasieun gitu tah. Nu serem heula kumaha? Nu serem. Anu lawan we serem mun ah da kumaha nya dari tanah ah aya sok Pengalaman ya. Wah, emang jelas kenana jadi ya emang oke kan jelas kenana karena mantan-mantan lawan dulu itu sekarang jadi sahabat. Jadi sahabat, Ya, tapi gitu. nya Jadi maksudnya teh, jadi kalau saya ceritakan mungkin takutnya terungkap terus Oh, gimana lah. tapi ieu mah urang skip we nami-nami nama aya we. Aya si anu, Salah si anu contohna teh dulu teh pertama ayeuna jadi sahabat contohna pertama no jadi Kalau musuh dulu lah. mah lah di Kumaha jalan di jalanan mah hampir tiap hari lah, hampir sehari 3 kali kadang-kadang. Eta teh. Mantap teh. Ya. Oh, enggak itu. Sehari 3 kali kita ayo tiga minum obat berantem. Tapi Tapi dulu itu. Tapi ya maksudnya teh dina ieu teh jadi barala itu untung namanya. Alhamdulillah jalan tan margi gitu aja. Tapi kumaha ya pertama contohnya pan aya mah ibaratna mah biasalah gitu nya tetap tingali kumaha. Rek nuju di jalan contohnya teh atau pertama nu kumaha lah nu kumaha kumaha tah pengalaman ieu ketika kejadian engko nu serem na engko gitu Dan lah. Abdi selalu membantu gitu, terhadap anggota karena ada hak dan kewajiban antara anggota dan pengurus kan gitu Nya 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 nya. Sementara di jalanan kan di tiap perempatan atau di mana ada yang wedding lah, ada No. yang itulah, ada yang supir dipukulin. Oh lah. iya iya. Itu kan sudah jadi tanggung jawab Oh, benar, saya benar. untuk meluruskan. Pengurusnya. Ya, pengurus ataupun dengan pihak yang berwajib, Nya. pihak kepolisian untuk menguruskan antara anggota. Mantap bener tapi da nya mun diieukeun mah da ayeuna mah jadi balad bener nya nya tapi heueuh dari eta mah tadina perjalananna nya rame heula gitu tah nya. Ayeuna pikasieunna ah kumaha ieu pikasieunna contohna kieu modelkeunna teh aya nu ngadu ka A. Aya nu ngadu contohna teh efek teh pas ditingali di teang teh ieu na teh rencangan AA kumaha tah eta lalakon kumaha ieu. Di mana tah? Lamun kapungkur benten sareng ayeuna nya. Nya nya nya. Kapungkur upami aya nu ngadu anggota ka abdi. Nya. Satu baru satu yang ngadu tidak diterima. Nya. Dua yang ngadu tidak diterima. Tiga yang ngadu baru saya terima. Oh. Jadi ku angin teh langsung iya. Tidak, tidak langsung disikapi. Gitu. Tapi dah anggar yang pas penak mah seuri cenah nya Setelah ketemu dulu ini Ya. kalau dulu kalau setelah ketemu saya tidak tahu itu kenal atau tidak, Ya. pasti langsung diantar. Oh, enak sesuai gitu. Ya. Bener. Mau dia kenal mau enggak, mau akrab mau enggak, langsung saya sikat dulu Ah, itu. dulu bener. Guys, perjalanan. Ah, bukan apa bener kayak itu mah. Ya, cuman saya kalau marah waktu itu sekali itu hari itu, besoknya kalau Biasa ketemu lagi sama Biasa. dia Biasa lagi. Sekali budak, sekali leh deui bener biasa Nah, deui. gitu. Ah benar benar benar. Ya. Tapi di balik keseriusan AEP di baliknya teh sebenarnya mah da baheureuy, sebenarnya mah da ah dan henteu henteu ieu jadi aya aya tempat-tempat tanyanya. Oh. Bener bener jadi bisa anti parantina nempat-tempatkeun bener AEP. Tapi kumaha ye alhamdulillah merenanya ayeuna mah tos dina tadi teh ari nu mangbote tos ayeuna mah merenang nu tadina anak didik tos aya di barat mah tos maluka cabang. Terus ayeuna pengurus masih nomor ayeuna mah itu mah nya nu tadi teh menikmati kehidupan, mulai ayeuna mah fokus ka keluargi, mulai mulang kali, terus bilih aya naon bilih ngaratih meureun guru-guruna, meureun ayeuna mah. Benar benar benar. Alhamdulillah guys. Pokokna mah meureun teh bungah pisan meureun nya pernah sareng AEP ya silaturahmi. Tiba saya eta dianya Tiba saya eta abi AEP terus aya rencana terus ieu teh cuma meureun eta acan waktosna, meureun ieu terus aya waktosna pokokna mah ieu ge ngabelaan hujanan pokokna mah. Da bener tah eta waktosna mah da bener. Kan kesaningan Allah. Tah da urang mah masa ukur ngarencana panginten. Alhamdulillah bener. Allah tos ngijinkeun, Allah tos ngersakeun. Nya. Alhamdulillah tos kana situasina seperti kieu. Gaskeun ya Urang bener. teh sapenak, teh sangaru, Alhamdulillah, bener, bener. Silaturahmi. Tah jadi pamili rangkum mah meureun AEP teh sakolana di Pameungpeuk, di SD, SMP nya, terus ka Bandung, terus ka jalanan, di jalanan eta rumah tanggi di 2022 dugi ka ayeuna alhamdulillah putrana terus alageng gitu nya terus aya nu ieu terus tilu wah bener tah berarti meureun ayeuna mah nya urang teh urang silih doakeun AEP nya sing sarehat AEP ke pokona mah meureun urang podcast deui meureun da pasti seueur lah lalakon ke urang caritakeun mah urang pengobrolan kumaha nya tentang ya masih banyak yang Nah. Dikuak yang hati ini mungkin ke AEP banyak kan video ke foto-foto AEP. Ah, foto-foto AEP. Nah, itu Sejarah-sejarah AEP. Sejarahna. Aslina ieu mah seueur pisan. Serang Hizbulnya anya. Oh. Bukan itu ketua bidang penjajaran itu. Oh. Suhu Armet. Mantap. Terus sareng mana dia? Oh iya, Kiprana Lewu nya. Iya, Kiprana Lewu. Oh. Terus sareng ketua umum Laskar Kian Santang. Oh, terus mana dia? Sareng juga ralang panginten eta sareng Kang Warsa. Iya, iya, iya. Kang Sanesna. Mantap, bener rengan. Seueur pokona mah ieu foto-foto sejarahna teh. Ya sareng seueur aksesorisna ge. Iya, ya, Panglima Satria Kawani oge. Oh. Jadi bukan diliput Mantap. guys, mungkin dari segmen Kayak di ku abi ditinggali-tinggalikeun foto-fotona sareng aksesoris oli. Dasarnya aksesoris mah aksesoris ongkonya ya namanya, tapi ya teh urang teh perjuangan urang aya itu nya. Udah mau asa gampang gitu gitu tah nya. Oh bener. Lalakon AEP. Tapi ya itu jalan Paguron kan waktu tahu pernah ikutan Arkade A. Ah, Arkade kumaha ya? Pertandingan. Pertandingan anu paling ibaratna mah berkesan ya ah, gitu kebanggaan pisan. Pertandingan memang pernah gitu. Cuman langsung di apa itu dikeluarin lagi karena di sini tidak beraturan kan. Karena pola tarungnya itu kan pola di sini pola tarung disimpan di sini. Jadi kalau ikut pertandingan kan terikat dengan sebuah aturan. Iya, iya. Tidak boleh ini, tidak boleh ini, tidak boleh ini. Sementara kita tangan yang bicara bukan Iya. Pertandingan yang bicara gitu. Eta kumaha tuh jadi ah ikutan. Ya akhirnya dikeluarin. Nah, guys, kalau mana aturan Ah, ya, ada kumaha kayaknya. Iya. Nah, sampai ke mungkin ya jadi terjadi ya pertandingan. Karena setiap pergerakan itu tidak pernah dipikirkan gitu. Wah. Tidak pernah dipikirkan mau kemana, mau kemana, mau kemana itu tidak pernah dipikirkan gitu. Oh, sampai Jadi biarkan tangan yang berjalan. Ah, tapi Akhirnya tidak masuk kalau ikut pertandingan karena terikat dengan sebuah aturan. Oh, nya aturan. Tapi ya, terakhir tanding ieu mah nu rada meujeurna di mana tah? Maksudnya Aya perlombaan atau kumaha jadi aya aksesoris kieu teh di mana ieu terakhir terakhir pisan we ieu mah. Paling Penghargaan. Penghargaan dari paling dari segi demonstrasi Iya. atau segi bimbingan Iya. gitu. Kalau dari segi pertarungan emang belum ada. Oh, Karena iya, iya, ya, iya, iya, iya. seperti itulah. Nya seaturan teh eta nya. Terikat dengan semua aturan. Alhamdulillah pokona mah nya bungah pisan manginten ayeuna mah. Ayeuna mah name perkenalannya terus lumayan IP lah. Sakieu oge, tapi engke urang-urang lanjut deui, urang kupas deui Epi da masih seueur gitu nya. Meureunan sakitu wae meureunan nya. Oke, urang teraskeun deui lah. Oh, sebelumnya kata-kata kata-kata bener, kata-kata. Oh, barudak ayeuna a. Nah, si AA yang pribadi bener. Di dalam hati. Di dalam hati pudalkeun a lah gitu. Kumaha ieu yang barudak ngora ayeuna ya barudak ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Puji sembah syukur mangga urang panjatkeun ucap doakeun ka junjungan urang Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau para sahabatna, para ya. Harapan saya untuk anak muda sekarang ya, karena sudah tercuci dengan teknologi yang sudah mewahana lah di mana-mana. Harapan saya bisa kembali bisa mengerti dengan budayanya sendiri. Iya. Karena negara ini tidak akan maju tanpa budayanya. Terus budaya kita akan berdiri seperti apa kalau tidak kita yang memperjuangkannya. Benar. Ya, harapan saya semuanya kepada orang tuanya atau saudara-saudaranya, mari kita tingkatkan seni budaya bukan hanya dalam segitiga silat, tapi dalam budaya hal lain juga yang sifatnya mengandung budaya Jawa Barat. Nah, ya, Sunda ya. Khususnya umumnya Indonesia, ya itu. Itu harapan saya. Alhamdulillah tuh guys. Nuhun guys, ka Epi wejanganna wongkon kanggo sahabat-sahabat di rumah. Semoga tontonan yang menghibur dan jangan lupa subscribe ya Pajari Gasolin, terus dukung channel ini karena masih banyak perjalanan yang akan diungkap oleh kita berdua. Mungkin segitu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Semangat. Ayeuna kuring bode mah kejayaan dimulai insya Allah saya nyari. Tapi kan lamun lenggang bote yang geus mapan mah nyari bote ke rumah belajar deui. Oh iya,